Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Wa qad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa wasdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila ansuzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma amin wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma baddil syamlahum Allahumma baddil syamlahum Allahumma farriq jam'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atina mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah, Bapak-bapak jemaah maulid jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama panjat pujian syukur kepada Allah Rabbun Ghafur. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu terlimpah curah kepada baginda alam habibana wa nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pada para sahabat, tabi'in, itba'ut tabi'in, dan mudah-mudahan sampai kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan sekali lagi kita selamanya diberikan keistiqomahan dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan zahir maupun batin, dan juga selalu diberikan keluasan rezeki, dimudahkan segala urusan dunia wabil khusus urusan akhirat. Mudah-mudahan sekali lagi apa yang telah kita korbankan pada malam ini waktunya, dan juga istilahnya semuanya yang telah kita kerjakan di malam hari ini menjadi amal saleh untuk kita semuanya dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak jemaah rahimakumullah, ketika Rasulullah SAW bersabda, dan juga Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an juga berfirman bahwasanya qalilum min ibadiyasy syakur, dan juga Rasul mengatakan, Rasul bersabda, Allahumma ij'alni minal qalil, jadikanlah aku dari golongan-golongan yang sedikit. Siapa golongan yang sedikit itu? Di antaranya hamba-hamba Allah yang mensyukur atas nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah di golongan orang-orang yang sedikit. Artinya semakin kesini orang-orang bukan banyak semakin bersyukur. Kadang hanya siga hungkul, kadang hayang katingali kubatur hungkul. Tetap saja semakin kesini justru orang yang selalu mensyukuri nikmat itu tinggal sedikit. Makanya selalu Rasul meminta, jadikanlah aku dari golongan orang-orang yang sedikit. Sahabat pun meminta agar jadikan dari golongan orang-orang yang sedikit. Berarti dari seluruh banyaknya penghuni dunia ini, otomatis hanya sedikitlah pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu kita selalu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa hidayah dinul Islam, hidayah taufik, semoga selamanya terus menyertai kepada kita. Karena kalau kita lihat masa-masa sekarang, hanya kebanyakan orang mendapatkan hidayah dinul Islam saja. Artinya hidayah dinul Islam ini dia mengetahui
dia memegang, dia mengatakan bahwa dia itu adalah orang Islam. Dia tahu Islam itu baik, dia pun memeluknya. Apa ada yang hanya hidayah tidak dapat apa-apa kan? Artinya tidak hanya hidayahnya untuk dirinya saja atau panca indera saja. Orang yang sudah mengenal Islam, mengenal Islam itu baik, itu sudah mendapatkan petunjuk. Tapi petunjuknya petunjuk agama. Nanti ada hidayah itu disandingkan dengan taufik. Hidayahnya hidayah taufik. Artinya hidayah taufik ini ketika orang sudah mengetahui petunjuknya benar, dia akan melaksanakannya. Jadi ketika ini disebut baik, pasti dia akan melakukannya dengan sungguh-sungguh. Jadi ketika orang sudah siap mengerjakan ibadah, apapun ibadahnya, berarti sudah mendapatkan hidayah dan taufik, petunjuk dan pelaksanaannya. Hidayah taufik itu macam-macam hidayah yang Allah berikan kepada kita. Ada hidayah aqliyah, ada hidayah hissiyah. Nah, alhamdulillah pada malam ini kita bisa lagi berkumpul di sini di malam Jumat ini, diberikan kesempatan kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi semoga kita pun dimasukkan kepada golongan orang yang sedikit di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Artinya orang-orang yang selalu bersyukur kepada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Termasuk malam ini kita duduk di masjid ini semoga menjadi modal untuk kita. Kita tidak tahu kapan lagi atau berapa menit lagi, berapa jam lagi, berapa detik lagi kita bisa seperti ini. Tidak ada yang tahu, masih blank untuk kedepannya. Mudah-mudahan ini menjadi modal untuk kita, menjadi wasilah untuk kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ahli masjid, orang-orang yang selalu bergantung hatinya ke masjid, tempat sujud, tempat yang suci, tempat atau Baitullah, tempat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Nanti di akhir zaman hanya di antara orang-orang yang akan mendapat naungan Allah Subhanahu wa taala, yaitu di antaranya orang-orang yang selalu rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid, seorang laki-laki yang selalu hatinya ngait ke masjid, nyantel ke masjid, resep belah cicing di masjid deh gitu. Anu tenang wae pan aya nu cicing di masjid teh tenang. Ayem lantaran dipinang ke rahmat Allah, lain karena aya kadaharan sanes nya. Aya jometan pinuh gitu. Pinuh dan udangna jometna. Ari teu aya mah aya we. Tempat mah pada KM kudu ieu di masjid teh segala aya. Insyaallah aja segala aya mah. Ala raya ada hadir. Segala aya. Nah, nantilah di minggu depan kita akan membahas tentang masalah sunat-sunat wudu yang banyak lah jumlahnya. Ini ada asyaratu asya'a wa sunanuhu asyaratu asya'a tasmiyah wa ghusl kafain. Itu sunat-sunatnya, yang kemarin yang wajibnya. Jadi ingat lagi ketika kita berwudu itu yang wajibnya dulu ya. Yang wajibnya ini bisa ketika kita mepet waktu, itu aja yang wajibnya aja. Bisi waktu tinggal setik orang santai nguyak wudu atuh kaburu habis waktu gitu. Kecuali waktunya tenang, misalkan dalam perjalanan atau orang kondisi kan aya halangan dan lain sebagainya. Jadi coba bayangkan yang 6 ini, niat, basuh wajah, basuh kedua tangan, mengusap sebagian kepala, membasuh kedua kaki dan tertib. Susun. Harus kita coba praktekkan gitu. Jadi lain apal hungkul, tapi masih diperhatikan. Misalkan bayangkan we lah. Misalkan kita di depan keran gitu, di depan air. Sok coba angkatkan tangan kita,
kita praktekkan, kita sedang mau melaksanakan wudu. Nah, ini di depan kita air misalkan ya. Sok mangga praktekkeun heula. Berarti di dalam hati awas. Kumaha Bapak bacanya nawaitul wudu atau nawaitul rafa'al hadasi? Jadi barang nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhol lillahi. Nah, misalkan susah itu terlalu panjang. Dalam hati niat abdi wudu ngalingin hadas alit fardu karena Allah. Boleh pakai itu juga. Teu kudu hese-hese. Niat abdi wudu ngalingin hadas alit fardu karena Allah. Arek niat salat tak niat naon ge kade ulah aya alasan bahasa disuruh tahajud, orang mah teu bisa niat tahajud, manya teu bisa niat abis salat tahajud sakitu, biro teu bisa gitu. Salat tasbih istihoroh kumaha niatna? Niat abis salat istihoroh, niat abis salat tasbih eta we tapi dina hate dina mana urangnya ulah loba alasan teu bisa nawa usolli sunnata tararanggal gitu. Usolli sunnatan likusuk gerhana gitu. Niat abis salat gerhana itu bisa sakitu oge. Make teh jadi tadi wajib memang kudu bahasa Arab aya teh urang tadi ngapalkeun hese mah komo teh sepuh mah nya eta ada apa teh panti leutik diapalkeunana gitu. Ngapalkeun geus kolot atuh susah kudu apal kitu nah ya atuh mah bisa-bisa atuh ke hese bener ibadah teh dihalangan urang teh. Jadi siapkan tangan kita, ini bayangkan air. Nah, berarti dina hati tuh siap tadi tah. Nu bade nawaitul wudu'a mangga, nu bade tadi niat abdi wudu ngalingin hadas alit fardu karena atau niat abdi wudu fardu kana Allah teh naon. Atau niat abdi ngalingin hadas alit fardu kana Allah teh naon. Jadi eta ge asa ulah kieu niat abdi susuci, tah lamun eta mah teu masuk gitu. Niat abdi wudu, niat abdi ngalingin hadas alit, urang mah doba niat abdi wudu ngalingitkeun hadas. Karena bahasa wudu mah pasti menghilangkan hadas naon? Hadas alit. Jadi tadi disebut hadas alit lagi teh jadi masalah. Niat abdi wudu boleh, niat abdi ngalingitkeun hadas alit boleh. Niat abdi wudu ngalingitkeun hadas alit mangga. Sok. Tah jadi nu tadi nawaitul wudu teh lain lain keur kieu nawaitul wudu alir. Nawaitul wudu lain keur kokocokkeun sanes. Ieu mah keur ngontakkeun nu di dieu. Ya, jadi sok bayangkan, ya tangan orang megang cai, di dalam hati udah siap kan? Niat abdi sok bayangkan cai ngucur ka dia, angkat ka dia. Pas angkat ka dia, langsung dalam hati nawaitul wudu ali raf'il hadasil asghari fardhol lillahi ta'ala. Usapkeun kitu. Tapi dalam hati mata kok fokus anggar wudu ibadah. Rek salat ibadah harus ada fokus di situ. Mbak fokusnya hatinya sok sanajan ieu nama ka mana-mana. Oke teh jangan hati fokus. Jadi pas gitu teh pas air jatuh langsung niat abdi wudu ngasari fardhu lillahi taala terus saya pajukeun ka dieu. Tapi karata sakali cek urang teh sarata sakali teu naon. Atuh sarata sakali mah yakin. Da sunat nu 3 kali mah mun arek 3 kali. Tah naon sababna orang lain Bapak rek wudu teh setan teh nongkrong ngagoda. Da katingali si eta wuduna alus. Matak datang was-was. Wah, wudu ti jam 5, jam 6 can beres keneh. Eta mah penyakit ulah digugu. Terjadi gitu. Eta teh nek kuda pan ari ngaran ibadah nang salus mah setan teh datang mata ulah lagi ulah urang mah da salat tara anu ngaganggu anteng we. Pertanyakan dulu kumaha teh salat urangna. Atau ngadenge sabaraha kali imam kadang poho. Kadang kitu, Pak. Kira salat teh kadang ujug gebleng we kitu we. Nu kantos jadi imam mah kitu. Nu surat nulis biasa we, kadang-kadang lesu gitu. Terus datang ngagoda mah gitu. Matak tugasna lain disalahkeun ku imam makmum di bejaan, tak gitu. Berjamaah teh. Gara-gara imam salah main pecat wae gitu kan. Kadang ngaranna keur ibadah gitu. Aya wae salah. Udah setan atuh lain-lain ku malaung-malaung teh ya.
Kadang lain ku grogi, kadang enggak. Aku grogi waktu grogi biasa lancar gitu. Nah, kadang poho. Tah aya gunana berjamaah teh saling ngabejaan. Kayak kumaha carana gitu. Dan ilmu fikih dibahasna seperti itu. Lamun poho kabeh mah geus bejaan kitu ge berarti bener ngalamun eta mah. Salatna ngalamun. Geus di subhanallah anger we. Imam teh nyaan eta ngalamunna berarti. Aduh da eta teh kaalaman gitu. Asing meureun kaalaman rakaat pertama biasa. Nah rakaat kada blank langsung kadang kitu eta teh. Ujug-ujug kitu. Sok aya model kitu teh, gangguan-gangguan model kitu teh. Tangan ulah di gugu terus itu kan bisa jadi waswas ya gitu ya. Angkat cai di dia tarap teh tong kieu wudu teh atrek di mana ya biar tambah heula kecuali nu kadua kali nanya pertama mah santai we teratakeun ka dieu terus ambil lagi yang kedua kalinya ketiga kalinya baru membasuh tangan santai gitu. Mengusap kepala sebagian terus membasuh kaki dan intinya mah tadi tah pas di dia cai jatuh langsung niat tak gitu matak mungkin wuduna sami mungkin saja wuduna mah kitu sarua tapi belum tentu jero nama jadi anu apa jeung nu apa pasti moal sami ibadahna sok sanajan wuduna kitu oge sarua oge gitu seperti itulah gambaran boga ilmu jeung nu teu boga ilmu mata ku Allah di payungan yarfa'illahu alladzina amanu minkum orang yang punya ilmu akan diangkat derajatnya derajat dunia akhirat ya susah aja di dunia mah kadang ente muncul lain diangkat di agung-agung gitu di pandangan Allah ya mah eta di antara sebenarnya seperti itu gambaran ke baru wasunanuhu pasunatan wudu anu jumlahna aya 10 satu acan orang supaya lebih sempurna yang sunat itu adalah poin plusna keur nambah nilai daripada ibadah orang sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana ditepangkeun deui umur orang dugi ka mingon anu bake bade dongkap amin ya Allah ya rabbal alamin mangga ena orang sami-sami doa bersama tawasul Allah Subhanahu wa taala nangrupi permasalahan kehidupan orang sadayana mobil khusus orang ngalaksanakeun ayeuna keur menikmati nikmat hurriyah kemerdekaan kemerdekaan dari penjajah baheula nya urang mah temiluan baheula gitu para sesepuh mugia para pahlawan-pahlawan pejuang bangsa aya sadayana nu agama Islam sing aya dina rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Karena berkat perjuangannya karasa kurang ayeuna nikmatna tinggal urang ngabebenah diri supaya ulah anu ngajajahkan hate urang eta ya Pak Dados Dadung ai merdeka mah merdeka ya dengan hate dijajah wae aduh kripu gitu ngajajah gitu aya wae kahayang nafsu budak anak segala we gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'u ila yaumil qiyamah. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala aidan innal ladzina amanu walladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma badid syamlahum Allahumma farriq jam'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Alhamdulillah, puji dan syukur marilah kita sama-sama panjatkan Allah Rabbun Ghafur. Salawat bisa salam, mudah-mudahan salamnya terlimpah curah kepada baginda alam Habibana wa Nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, tabi'in, tabi'in, dan mudah-mudahan sampai kepada kita sebagai umatnya. Mudah-mudahan kita selamanya istiqomah dan melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan selamanya ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dalam taufik dan hidayahnya, sehingga kita selamanya terus berada di jalur yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak jemaah sekalian, alhamdulillah pada kesempatan malam ini kita bisa lagi berkumpul di tempat yang mulia. Moga Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan berkahnya, syariatnya, wasilahnya kita berkumpul di malam ini pada malam yang mulia. Moga Allah Subhanahu wa taala nanti pun kita bisa berkumpul lagi di tempat yang sebaik-baiknya tempat, itu surganya Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak jemaah malam Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita melaksanakan doa bersama, mengkaji sedikit-sedikit sekalipun sealit-sealit banyak, mudah-mudahan sing nempel apa yang dibahas di dalam ilmu syariat atau ilmu fikih untuk tata cara ibadah kita sebagaimana yang dikarang atau istilahnya dibukukan oleh Syekh Ibrahim Al-Bajuri, yang kita memakainya kitabnya, kitab Al-Bajuri, tentang tata cara masalah ibadah kita, diawali dari mulai air kemarin yang sudah lewat, dan juga kemarin kita membahas tentang masalah tata cara wudu. Mudah-mudahan dengan mengkaji ilmu fikih ini kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang akan dijadikan oleh Allah orang yang baik ketika kita memperdalami, mencari pengetahuan tentang masalah agama. Allah akan kehendaki orang itu menjadi orang yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Karena ini adalah ilmu fikih ini gunanya untuk kita pengambilannya juga dari Al-Quran dan hadis, ijma, qiyas ulama, dan juga hukumnya mempelajarinya adalah fardu ain, wajib kepada setiap individu untuk melaksanakan mengkaji tentang ilmu-ilmu ibadah ini. Di antaranya kemarin kita sudah mengenal tentang masalah, mungkin dari dulu juga kita tahu masalah fardu wudu, yang wajibnya di antaranya yang pertama adalah niat membasuh wajah, dan juga kita tahu batas wajah itu sampai mana, menyapu, membasuh kedua tangan sampai siku, menyapu sebagian kepala, mau sebelah mana saya, yang penting masih batas kepala atau rambut yang ada di kepala, mau belah depan, di tengah atau dari belakang, yang penting rambutnya masih di batas kepala, tidak melewati batas kepala. Dan juga kemarin kita sudah tahu ada di antaranya yang wajibnya membasuh kaki sampai mata kaki. Ini jangan lupa pas niat itu kita pas membasuh wajah. Jadi tongke wudu teh. Niatna eta teh naon teh? Bisin teu naon ribut kitu nya wuduna. Nah, terjadi masalah nu kadua nama, nu pertama na pas air jatuh tek dina hati orang niat abdi wudu fardu karena niat abdi ngalingan hadas alit, fardu karena bade nawaitul wudu mangga, nawaitu robah hadasil asgori mangga. Jadi pas kita megang air di sini teh set air cenah ngucur dina hati orang fokus niat abdi wudu. Dalam hati kita niat melaksanakan wudu. Itu niat itu pas jatuh air ke wajah, terus ratakan ke dia. Tahu tong ribut teh.
nya ari hatena tos cepet mah teu naon. Misalkan geus hate urang langsung tek kitu teh langsung model jami nu salat. Jami nu salat teh nu sakieu ge tos cepet mah hatena Allahu akbar. Da hatena tos nyebutkeun niat abdi salat. Gancang niat abdi salat maghrib fardu karena Allah. Niat abdi salat maghrib ngamamum fardu karena Allah. Allahu akbar. Sakit oge bisa. Nu niat geus cepet mah da hate mah ukurannya cepat bahasa hati itu. Jadi lain nyarita hate lain niat mah kuduna nu biasa mah mata kudu dilatih teh gitu. Jadi ada pelatihan ngucapkeun hate anu bisa cepet jeung mulut. Jadi mulut ngucap Allahu akbar, hate beres, harusnya gitu. Dan Allahu akbar itu jangan putus. Engke dina bab salat eta mah aya. Tong kieu Allah bar. Teu jadi. Kudu nyambung Allahu akbar teh kudu kesadayan kudu. Teng komo lamun salatna kieu mah datang-datang teh. Tinggal Allahu akbar ting teu tah eta. Kan seueur gitu. Ada nyata teh apa teh ya kan rata-rata na mengingetan. Eta dinangkeun bab salat. Kamrena wudu, jadi ketika arek wudu teh urang teh masih cair di dia teh tah. Berarti urang geus siap. Kan mimiti sok kocok-kocokelannya. Sok umbah tangan ke sunat eta mah. Sok nawaitu pada salaswari faradul nadru pada salaswari istibatu salati faradulillahi ta'ala nawaitul wudu'a rabbina sari faradulillahi ta'ala. Itu mah sunat. Diucapkeun nah di dia tangke di dia pas ieu air di dia pinuh ka dieu kentek langsung jalankeun. Bari niatnya bari dijalankeun di dia. Saka dieu tah sing lantis ulah di dia hungkul. Di dia hungkul ieu teh basuh terjadi. Kan batas wajah lebar ini panjangnya dari mulai jadi rambut. Nah dia nya sing naon eta teh ulah hilap deui gitu. Diamalkan ke orang. Dan seperti itu apa yang diistilahkannya oleh ulama-ulama fikih gambarannya. Ayeuna pasunatanana nomor hiji nyata baca bismillah. Jadi sunat orang lamun abdasnya ngaos bismillah. Pada doa-doa nu sanesnya Allahumma hfad yadaya min ma'asika kulliha. Bahkan dina wajah oge ketika orang basuh wajah Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wujuhu wa taswadu wujuh. Pas ngusap rambut Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Itu ada doa-doa na matak moal mungkin gancang lamun eta da kok doana dibaca mah gitu. Dengan eta mah hukumna sunat. Jadi ulah patokanna penting ieuna ngusapna bener sakitu we. Eta mah tambahanana poin plusna gitu. Pas ngumbah tangan kanan Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaba yasira. Ya Allah berikanlah nanti tulisan kitabku dari sebelah kanan kan. Kita meminta terus ngadoa ke Allah. Kayak mbah kiri sami ngumbah kaki Allah sabit qadamaya ala siratal mustaqim. Ya Allah tetapkanlah kedua kaki ini ketika nanti melintas di siratal mustaqim. Tadi dipentak urang teh kerudut. Matak yang pertama sunat anu di dieu anu kuatna baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Matak lamun di urang abdas di WC mah rada hese. Matak kudu mah lamun gaduh mah kitu tempat abdas WC gitu. Matak aya nu teu meunang wudu di WC cenah kan kumaha da boga nangan eta-etana kan bingung urang teh gitu. Matak bismillahna dina manah we kitu lamun dina WC mah. Mun tiasa mah urang gaduh bumi teh WC tempat abdas. Mun tiasa mah urang gaduh siap aya lahana gitu. Nya tiasa da eta-etan atau kumaha. Ngan berarti bismillahna dalam hati sunat. Kedua membasuh telapak tangan sebelum memasukkan sebelum urang abdas sok dikocok-kocok heula ya teh. Bari doa Allahumma hfad yadaya mimma ya Allah jagalah kedua dari maksiat. Jadi setiap gerakan-gerakan orang ketika wudu teh menta supaya tangan orang teh ulah dipake maksiat wae gitu. Bisi gitu orang loba kaditu orang teh nyuhunkeun Allah jagalah. Ya Allah jagalah kedua tanganku ini dari berbuat maksiat kepada. Naon maksiat namanya? Cobak-cabak kana lain cabakkeunana, colok-colok lain colokkeunana gitu. Ieu mah da loba ieu masalahna gitu.
Tah intina mah ketika orang masuk eta teh ngajaga bisi aya kotoran-kotoran baik dina hanapeun kuku urang teu bersih nya. Aya hideung atau aya cet aya naon nu ngahalangan kana atau misalkan gaduh cincin bisi naon teh bisi kenceng teuing gitu kan. Nah kudu dikitu-kitu kudu supaya cai teh masuk bisi gaduh cincin itu. Tah membasuh kedua telapak tangan sebelum kita mengambil air wudu. Terus yang ketiga berkumur-kumur. Wal madmadoh. Madmadoh teh kekemu. Itu kumur-kumur itu sunat hukumnya. Jadi kira-kira lamun kapepet waktu mah teu kudu kumur-kumur langsung we, tapi lamun santai urang tenang waktuna sok kumur-kumur. Naon tujuanna keur membersihkan naon nu aya dina mulut urang bisi aya bekas makanan. Tas ngopi. Beres salat teh kan urang teh ngopi heula ngadahar naon ada sok nyelap bolu gitu kan. Tah kudu kumur-kumur bisi ke keur salat Allahu Akbar. Ayo kan. Ayo deh gitu-gitu amis. Talamun aya kene kadaharan di jero di mulut urang, terus sengaja ku urang diheureukeun terus ditelen, eta bisa ngabatalkeun salat. Sabab keur salat teu meunang barang dahar gitu. Engke aya pembatalanna ka hareup. Rek anu salit, rek nu seueur, komo nu seueur mah katanya. Tadi anta bisuna. Eta keur ngajaga mata kurang sampai mana sunat non siwak dan lain sebagainya keur ngajaga basa mulut tuh bisi makanan-makanan di dia urang keur salat kaganggu gitu. Komo tas adaharan ngagelan daging kurban mah aya nu nyelap kan. Lumayan gigina karehol mah nya. Didinya teh gitu. Jadi keur salatnya hayo we kikian gitu teh da nyelap teh ya. Jadi kan urang teh fokus ari ibadah. Madmadoh eta guna kumur-kumur untuk menghilangkan naon kotoran-kotoran anu nempel. Saterasna istinsak mah ngingsreuk cai kana pangamung. Diingsreuk disebrengkeun supaya kokotor-kokotor di dieu bisi aya lendir-lendir, ohel nya leho gitu. Korong dan lain sebagainya ngarah teu ngaganggu gitu ke urang. Sok we sebrengkeun. Tong kagok aya WC mah gitu. Aduh cenah deukeut imah kadengnya atuh nyebreng. Eudah. Lain-lain WC ngadeukeutan imah ngadeukeutan WC masalahna. Ampura we bisa nuker dahar naon kitu nya. Da eta mah tempatna eta nyebreng we di tempatna. Nah, istinsak. Jadi supaya ngabersihan kokotor-kokotor anu aya dina hidung urang gitu. Wa masu jamirosi jeung sunatkeun ngusap seluruh kepala. Tah. Jadi Imam Syafi'i mah wajibna sebagian, sunatna seluruhnya. Jadi lamun tos ngusap kita mah hoyong pasunatan, langsung dikiekeun. Kurang teh usap deui, langsung dikitukeun. Tarik ka dieu, puterkeun ka dieu. Jadi luar dalam kena, teh dia teh set ka dieu. Sunatnya kitu. Lamun kumaha urang keur ngopeci, ngasorban atawa nepi malas hese dibukana di dia we dikitukeun teu naon. Hasil pasunatan sok sadian teu keuna kana sorban oge bisi gitu. Itu sunat mengusap seluruh kepala. Wa masul udunain jeung ngusap telinga. Jadi ngusap telinga mah teu wajibnya hukumna sunat dhahirahuma batima luar dalam. Jadi ieu ka dieu fungsina, ieu jang di luar, nu ieu jang di dalam. Nah, sunat untuk mengusap dua telinga. Bimain jadidin ku cai anu anyar. Artinya mah ketika rek ngusap telinga, urang nyabak di cai gitu, usapkeun. Wa tahlilul lihya sarajana nyorokan jenggot anu kanal, al-kasati anu kanal. Bisi gaduh jenggot, brewo ka dieu, kanal sunat dikituan dicorokan. Supaya cai kalebet. Anu kanal nya cirina kanal teh kamari kulitna henteu katinga ketika urang ngobrol lamun kulitna masih katingali mah ipis eta sok sandean siga oge gitu. Carang. Jadi nu kanal mah kulit urang lamun hideung teh mah teu katingali hideungna. Lamun kulit urang bodas teu katingali bodasna kada tutup ku bulu. Lah eta kanal sunat dicorokan ti handap teh eta. Teh dieu sorok gitu. Wa tahlilu asabil yadain wa rijlain sunat nyorokan jari-jari dua tangan sareng dua jari-jari dua kaki. Sunat dicorokan teh dieu pami kaki mah ti belah kanan ku ieu dicorokanana.
Tujuanana bisi aya kaki anu rada rengklek naon teh rapet gitu sanes rapet ngahijinya rapet bakatku ieu aya nu hiji mah tong di ieu eta mah da teh ditu nanya ngahiji mah eta mah tong dirusakeun eta mah rapet kitu ieu mah tujuanana bisi engke abdas komo kan dalam tukang kasawah mah sok barareukah ning sampean nya tukang kerja mah gitu. Terus salajengna taqdimul yumna ala yusra kanan heula baru kiri itu hukumna sunat. Kumalam urang teh wudu urang naon teh kiri heula ka arah kanan misalkan jadi ngan teu meunang pasunatan. Jadi menang pasunatan mah kanan heula baru kiri. Wa taharatu salasan salajengna susuci 3 kali. Jadi urang abda teh sunat 3 kali ngumbah basuh wajah, basuh tangan, sunatna 3 kali adnal kamalna seperti itu. Eta di antawisna. Kumalam urang wuduna dina cai nu ngalintung di sungai, dina bak. Urang keur di kolam renang langsung wudu di dinya carana diasupkeun tanganna digibeugeun 3 kali. Kitu carana lamun dinu caina eta mah ngumbah kaki tos ge beugeun 3 kali teh jadi pasunatan. Dina kulah misalkan asupkeun ka kulah blus dibeugeun 3 kali gitu. Jadi terus kakeueum. Eta dina lamun posisi caina. Dawal mualat sareng teras-terasan eta sunat. Terus terus-terusannya kumaha lamun urang wudu di dieu parak ngumbah wajah anu ngagoroan eureun heula we lumpat heula ka rumah. Asal encan garing eta cai engke teruskeun deui we ngumbah nu sanes sah teu naon da terus-terusan mah hukumna sunat asal ulah ka garing anu wajah urangna gitu matak teu naon wudu di dieu ngumbah wajah lumpat ka ditu misalkan saat ngumbah tangan teu jadi masalah gitu oge nyambung asal istilahna posisi anu urangna can kering gitu sabab berterus-terus hukumnya sunat eta tentang masalah abdas. Itulahnya tentang masalah hukum-hukum pasunatan dina masalah wudu. Tah eta mah diawali dewe tina ieu tinu sebelumna gitu. Misalkan urang ngumbah wajah bas kadinya teh terus garing kan nyata mah diulangi deui bae terus garing mah. Eta mah lamun kaliwat mah berarti kudu wajib dibasuh deui. Ngan pedah diawali di dinya deui we gitu. Misalkan pas ka jero belang keneh lompat deui we langsung tina tangan mulayeuna gitu teh kudu diulangi di awal deui. Alhamdulillah Bapak jemaah mudah-mudahan doa kita ijabah Allah Subhanahu wa taala. Barokahna untuk kita semuanya, pahalanya untuk ahli kubur kita semua. Ampunten tadi lewat teuing panjang teh isana teu maju. Panginten saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.